Kaleresan pisan. Abi bade naros, Pak. Ieu saha anu gaduhna ieu sawah? Buka abi kirang terang. Emang bade aya peryogi anu gaduh sawah ieu? Uhun, nah bade terang. Mang teh urang dieu. Uhun urang dieu. Kumaha pamikiranna? Anu gaduh sawah ieu teh terang saha? Teu terang. Pan mang teh urang dieu. Terus mun misalkan aing urang dieu aing kudu apal ieu sawah nu saha? Ya terus teu da mang teh kedah apal da urang dieu mah. Kan sawahna ge di dieu, Mang. Mang teh kunaon ieu teu bersosialisasi jeung urang dieu teh. Mang gaduh pamikiran kumaha? Gaduh cilik pidik atau kumaha kan buka sawah ieu? Bet bisa teu wawuh. Mang pasti wawuh yakin abi mah piraku aya urang dieu teu wawuh ka anu boga sawah. Urusanna naon aing kudu apal ieu? Nah, Sawah ieu. Ku mang alin bebejakeun boga sawah ieu, beda ku abi dibeli. Jadi si mang teh ngakal gitu, ngobelaan teu nyaho bisi dibeli ku abi ieu. Kan aing mah teu apal ieu sawahna nu saha. Nah, betul apa pan mang teh urang dieu? Heuh masihpun aing urang dieu ge aing mah teu apal. Geus, Mang teu kenging marah-marah. Allah itu membenci orang yang suka marah-marah. Sabar, Mang. Eh, Mang, Mang, sabar. Komo ieu nuju saya saum. Mang. Ah, terus maksudna naon rek nanyakeun ieu erek dibeli? Oh, tapi bade dipeser. Atuh tanyakeun we tuh. Loba di ditu tetangga. Nah, bet nanyakeun ka nu eueuh kudu ka batur. Pan nu ayana ge emang di dieu. Heuh pan aing mah teu apal jeung we nanyakeun ka ditu tuh. Apa pamikiran? Tah emang bet kitu bet ini tah ka abi nanyakeun ka batur. Pan nu ayana ge di dieu emang. Abi bade naroskeun, ieu sawah nu saha? Emang teu terang, tapi emang teh urang dieu. Emang teh berarti boga kakeuheul ka nu boga sawah ieu pedah ek dipeser ku abi. Urusanna naon aing boga kakeuheul ka nu Sabar, boga sawah ieu? Nah, jeung urusan kumaha? Ya emang teh santeuna lamun emang teu boga kakeuheul ka nu boga sawah ieu pasti terang. Da sawahna teh dipeser ku abi. Berarti ieu mah boga rasa sirik. Hubunganna naon jeung aing? Hubunganna naon jeung aing? Geuning teu dibejakeun ieu nu saha? Pan aing mah teu apal. Nah, bet apa pan emang teh urang dieu? Masih ya we lah. Pusing aing. Mang, ya anak-anak kan nuju saha, Mang? Sia we. Eh, ai si Mang. Mang, atosan. Mang. Mang. Eh, dia kerek. Sakali deui.